Suatu hari ada seorang sahabat yang datang kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya Rasulullah, berikan satu motivasi kepada kami agar hari ini menjadi hari yang terbaik bagi kami. Kenapa? Karena sahabat ini setiap hari dia mengeluh dalam hidupnya. Setiap hari si mukanya masam, baut, jamedud, ramijud, rumek, opat teh gini ya. Tidak ada kelihatan cerah di wajahnya, tidak ada semangat dalam hidupnya. Ngan eta mah kaditu kade teh ngan ngeluh we. Penak jeung sahabat nu ieu ngeluh, penak jeung sahabat nu ieu ngeluh, sugan teh payuneun Nabi ge moal ngeluh. Akhirnya dia pun karena sudah bertemu dengan beberapa sahabat dan hampir jawabannya sama, maka dia memberanikan diri untuk bertemu dengan Nabi. Dia memberanikan diri untuk bertemu dengan Nabi. Ya Rasulullah, katanya, ada kemungkinan saya sudah bertemu dengan beberapa sahabatmu dan semua jawabannya hampir sama, yaitu as-sabru, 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 cing sabar we hirup. Tetapi ternyata dia pingin ada jawaban dari Nabi, pingin ada jawaban dari Rasulullah bahwa kemelut hidup yang dia alami ieu sigana jalmi teh beureun panyanya lamun digambarkeun payuneun Nabi wae ngeluh sigana ieu karudat hirupna leuwih ti urang sakitu we nya. Nya urang mah moal leuwih ti kitu sigana teh hutang hese kabayar nya. Bojona sigana rudet. Kemudian anak-anaknya mungkin banyak masalah. Kemudian usahanya tidak lancar, semua kemelut dalam hidupnya itu betul-betul membuat dirinya sampai dia ngeluh kaditu kadir. Makanya ada sebuah teori disebutkan kalau dia itu sudah tidak kuat, maka biasanya dia akan jebol keluar. Dia akan jebol keluar. Jadi ibu, bapak, lamun urang ngobrol jeung batur, hartina jebol di jero gitu. Di jero teu kuat, artinya jebol keluar. Itu artinya di jero teu kuat. Seorang istri punya masalah berat dengan suaminya, kalau dia dapat menyelesaikan di dalam, tidak akan ngobrol dengan orang lain. Kenapa? Obrolkeun we duaan, naon sababna? Daweuh nu leuwih apal iwati duaannya. Tapi begitu dia mencari seorang konselor, begitu dia mencari seorang yang akan membantunya, berarti tidak ataupun apa? Berarti masalahnya itu jebol begitu. Artinya tidak kuat dengan masalah itu. Wajar? Wajar. Kenapa? Rasulullah juga pernah bertemu dengan orang-orang yang banyak masalah. Nah ini awalnya dari sini. Tapi saya yakin mudah-mudahan di dia ibu-ibu bapak-bapak teu baroga masalahnya. Mohon di dia mah ngan balik ka imah. Beda deui. Moal insyaallah. Matak ibu simkuring kan rangkeun. Lamun ku caroge dicanak tuang di restoran, begitu tos tuang ceuk salakina teh sok mama hoyong naon wae ge. Ieu mah keur ngabahagiakeun mama. Tuang bu, wah bala kecerakan. Begitu beres setrukna dicokot, bojona jual jamedud. Nu tadina hayang bunga ngadon jamedud. Ningali setrukna 425.000. Cek pamajikanna teh, meni mahal-mahal dahar di dieu. Kamamahkeun we duitna di imah. Heuh da di imah mah jeung naon? Jeung goreng tahu keneh. Mah dibawa ka dieu teh ngarada-rada elit we saeutik atuh. Ari mah masih nijong jamu kan bae da bapak nu mayarna ge atuh cenah da lebar cenah dahar sakedeung 425.000. Nah, jadi dia tidak paham bagaimana memahami kehidupan manusia itu seperti apa. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak, apa jawaban Nabi kepada orang itu? Apa jawaban Nabi kepada orang yang datang dengan mengeluh, dengan muka masam, kemudian dia cemberut, kemudian persoalannya seperti dia berat. Akhirnya Nabi mengatakan kepada orang itu, maka kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, apabila engkau bangun tidur, idastayqido ahadukum, apabila engkau bangun tidur, maka kata Nabi, bungahkeun hate. Lapangkan dadamu, kata Nabi. Kenapa? Karena ketika Anda bangun tidur dan hati kita itu ternyata ruwet, teteh sapoe bisa ruwet bu. Ini Nabi sakitu enteng jawaban anaknya. Matak udang bobo teh kudu bunga.
Sobinya gugah bobo ibu digigir 2 juta ngagoler. Kira-kira gugah mal bobo. Udang lagi jam 3. Biasa ge 1:30. Insya Allah enjing badai ngaos naon barek mau pokokna mah senalah ngadi goleran 2 juta mah jos kabayang we. Matak ibu-ibu naon sababna ngaji sok marawa kantong. Sok di mana-mana barawa kantong we. Bapak-bapak aya nu ngaji marawa kantong. Saya sampai melihat ibu rek kamarana teh ngaji teh marawa kantong geura. Sigana teh mun katinggalin kantong siga anu teu ngeunah teh. Jawabannya apa? Jawabannya simpel dari ibu-ibu. Sugan we atuh Ustad dibagi konsumsi. Gitu. Lain menipeh teh. Emang lamun dibagi konsumsi kumaha gitu? Mun cenah aya wadahna. Nah eta. Jadi enak mah kawalernya naon sababna pangajian ibu-ibu moal kantong. Eta susuganan. Nya. Kumaha lamun teu dibawa keun bae, teu dibawa teu dibere ge, teu aya konsumsi ge keur naon minimal. Itu ternyata dalam ilmu jiwa perempuan selalu membawa tas itu adalah untuk menjadi teman kesehariannya. Nah, eta. Jadi teteh batur, Bu. Babaturan jadi bawa alhamdulillah aya batur ngobrol daripada henteu ditungtun ku salaki mending ditungtun ku kantong we cenah kitu. Ya. Nah, apa yang ada jawaban Nabi itu menunjukkan bahwa ternyata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sudah memberikan. Jadi Rasul mah lamun aya jami nu loba masalah, Rasul mah solusina teh kalau tidak memberi, dia itu selalu memberikan pencerahan. Kata Rasulullah, bukakeun we hate anjeun poe eta cing bunga, cing jembar mana, ta eta teh cenah wa in amsidalika nepikeun ka engke sore maneh bakal papangih jeung ka bunga. Jadi kuncina awal bangun kita itu. Ya, tinggalnya lamun anu hudang sare jol. Wek kabudak teh. Wah. Eta teh Pak, deugeun ka sore ngawek we. Teu eureun, heudah diawali atuh dari itu. Tapi begitu dia bangun tidur, hati alhamdulillah ya Allah. Makanya kenapa hebat doa Nabi ketika orang bangun tidur. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Kenapa yang disampaikan oleh Rasulullah alhamdulillahilladzi ahyana menunjukkan Anda bersyukur pada Allah, hari itu akan la azidannakum, ditamihan ku Allah. Kenapa tong dipikiran, komo poe Minggu mah. Ya. Poe Minggu, saya baca di salah satu surat kabar, ternyata di Inggris hari Senin itu 40% orang itu meninggal, Pak. Jadi rata-rata poe Senin. Paling isuk Senin. Ya. Dan itu rata-rata serangan jantung pada hari Senin. Apa data analisinya? Ternyata pada hari Senin orang-orang di daerah atau di Eropa itu dia tekanannya hebat. Jadi papangih jeung Senin teh gegebegan, Bu. Alah sia pagawean loba, kemudian ieu ki poe Senin matak hayang majo hayang Sabtu we urang ge. Sigana lamun bisa pesan geuwat teh paunya di Minggu teh Sabtu deui we nya, ngarah isuk jam Minggu deui. Dan ternyata betul anak-anak hari Senin itu rudet sakola. Leres teu? Budak papangih jeung Senin rudet. Naon sababna? Kabayang poe Senin hiji papangih jeung pelajaran anu berat, 2 upacara, 3 sakola lila kene. Geus mumet di dia. Tapi Nabi meninggal hari Senin. Orang yang mengatakan bahwa hari Senin itu mumet oleh orang-orang apa? Rasul dipanggil oleh Allah masuk surganya itu pun begitu. Insya Allah Bapak Ibu, urang mah alhamdulillah poe Minggu ieu bunga insyaallah. Mudah-mudahan saminggueun di bunga deui nya. Engke Minggu payun panggih deui jeung ustad nu lain, panggih deui jeung ustad sok Minggu papanggih jeung ustad bagja hirup. Engke teh ngantunkeun teh urang teh dana kaya naon, urang penak jeung jami-jami soleh. Kamari ku sim kuning dijelaskeun, lamun urang enjing-enjing jol penak jeung nu soleh ku Allah dibukakeun panto barokah. Nikmat sekali ini Pak hidup luar biasa, ya. Tong mikiran hutang di dieu mah. Engke we hutang mah, pikiranna di imah. Nah, kuncinya di mana Bapak Ibu? Jembarkeun mana? Seperti jalmi lamun isuk rek maot biasana ngeun mun apal isuk rek maot sok soson-soson ti ayeuna.
Wah, dia akan berani atau untuk apa? Dia akan melakukan segala aktivitas apapun untuk kebaikan dirinya. Kenapa? Da isuk senarek maut, lamun aya jalmi isuk rek dibunuh atau mau apa, mau dieksekusi oleh pemerintah karena dia itu ataupun akan diberi ataupun dia pernah membunuh dan harus dibunuh lagi. Biasanya pi isukeun teh Bu, tinggal jalmi anu biasanya kalau dia ingin dieksekusi untuk mati itu biasanya jalma teh jo ngadak-ngadak sarolehnya banyak. Kenapa banyak orang yang dia tidak soleh? Karena dia tidak tahu bahwa besok dia akan atau bahwa besok akan terjadi seperti apa. Nah, Bapak Ibu, hebatnya membuka hati manusia itu akan memperlebar 3 hal. Sok lamun hati muka ku Allah bakal dibuka 3 perkara. Ya, 3 perkara dibuka ku Allah. Yang pertama, pakullun man yadkhulu jannata bisihah. Jelema nu muka hati biasana sok dibere kesehatan ku Allah. Wah, jajak Pak. Batuk leungit, eungap leungit. Lah leungit baratuk eungap. Langsung maot we. Sanes maksudna mah arical. Ngeunaon sauna hate bunga, leungit panyakit kabehanana, teu karasa ku bunga mah. Sampai saya ada jamaah, Ustaz, saya setiap hari saya sudah sakit 13 tahun, tapi saya setiap hari kalau tidak ada yang menjenguk saya tidak kata-kata dia cari orang yang menjenguk. Jadi ieu mah jalmi Pak, unggal dinten Pak mayar anu ngalayad sakitu we. Bakat ku hayang bunga, jadi lamun dinten eta can anu ngalayat milarian we, pangmilarian dan itu orang yang melayat itu dikasih uang 50.000 itu Bu. Pan urang mah ngadagu anu ngalayat ngarah diberenya. Ieu mah ngahaja we. Nah hari ini enggak ada yang layatnya Bapak, ya Pak nanti cari orangnya dulu, dia cari orangnya kasih kemudian layat. Naon kenapa dia ingin bahagia hari itu katanya. Ya subhanallah. Can ka tepi ku sim kuring ge kitu mah. Lamun urang neangan nu ngalayat can ka tepi. Nya. Makanya betul kan? Ibu, bapak, lamun urang gering, lamun urang teu damang, omat tong dikunci panto, bisi era nu ngalayat pedah urang biasana jagjag terus teu damang. Naon sababna? Ada kemungkinan bapak ibu akan sembuh itu lewat wasilah doa yang melayat, sakitu we. Entong ditutup. Mah itu anu ngalayat entong era. Itu cenah bade ngalalayat jamaah, era da teu bejakeun we teu gering nyaho ngagoler. Ya. Ente dah tegering mama sena era, akhirnya apa yang terjadi? Tidak ada orang pun yang mampu untuk membuka pintunya, akhirnya dia mati dalam keadaan tidak didoakan oleh orang. Jangan begitu, buka we ku urang. Lamun urang aya nu karasa, urang aya gering buka panto. Sok buating doa nu diijabah teh ti tukang parkir, ti tukang cilok, ti tukang sampah, kitu. Eta hebatna manusia. Lamun jami poe eta bunga hatena ku Allah dibukakeun kasehatan. Bunga. Ya, kartos. Karena tertawa 3 menit sehat 6 jam, Pak. 3 menit sehat 6 jam. Itu teori ilmiahnya. Jadi ibu seuri 3 menit genep jam eta teh genep jamun teh Bu sehatna teh. Sok geus seurian nu ngapoe ge. Da sehat mentak nu gelo sarehatnya. Da bener seurian atuh. Ya. 24 jam nu gelo kabawa sare hungkul kakara eureunna teh. Tapi dia ketemu orang serenge, ketemu jalmi serenge, pangian sarehat, tara aya nu gelo asup anginnya. Karena itu Bu. Sok alhamdulillah. Mata lamun ibu ngalayan nu teu damang terus jauh nyerenge sehat eta teh. Bu Haji damang alhamdulillah sareng ngan kudu aya batur seuri. Pak kudu aya batur. Kenapa? Karena orang itu harus ada teman ketika dia tertawa. Seperti ngobrol, kalau tidak ada teman maka dia jadi sakit. Tertawa pun sama, kalau ada teman dia menjadi sehat. Tapi kalau tersenyum dan tertawa tidak ada teman maka dia sakit. Kade bisi ibu bapak wih tide lelempangan bari seuri sorangan. Eta ke jeung batur. Kunaon balik pengajian teh seserengean. Nya, padahal teh sesa ngaji aya keneh saeutik. Mata begitu lempang aya keneh sesa seuri. Kemudian yang kedua, pada saat orang itu katanya lapang dadanya, wayas ataupun wayasru sadruhu, dia bahagia, dia buka hatena, maka ku Allah bakal dibuka watu petahu abwabul rizki, panto rizki dibuka. Penten banyak, lamun bapak leungit kunci, kurudet mah hate teu tenang teu kapanggih. Aslina, wah kok tetengan jangan don. Di mana kunci mama di mana? Pan tadi baku bapak. Tapi sini di mana? Lihat Bu. Tenangkeun hate. Allahu Akbar salat kapanggih. Eta salat manggihan kunci. Tapi eta mah lain khusus salat nangan kunci. Tapi yang menjadi masalah karena dia sudah
Rabbi shrahli sadri. Si hati dibuka. Teng, tenang, kapangi we. Oh, di ditu. Aya nu bojona leungit teh nya. Wah, diumumkeun di mana? Ka radio, kana TV, disebarkeun gambar foto bobojona Bu. Kehilangan istri usia sekian tahun. Wah, da istrina 17 tahun. Ari 7 hiji mah nya moal ditayangan berarti kan. Ya. Oi, ibu eta mah da teu kapenah atuh Pak, kaditu ka dieu. Begitu dia taqarrub kepada Allah, ya Allah, aku menyerahkan semuanya. Kenapa? Karena istri saya katanya berjalan dengan izinmu dan dia pun datang ke rumah dengan izinmu. Dan ternyata semakin tenang istrinya pulang Pak. Istrinya pulang. Inilah yang disebut dengan spiritual telepati. Ketika ada yang hilang, maka lakukan connecting dengan orang yang hilang tetapi meminta kepada Allah. Lamun kadukun mah eta teh ditingali dina baskom. Ya, anu leungit budak tinggali dina baskom. Naon urusanana nu leungit dina baskom banyak. Udah lakukan, minta kepada Allah, connectingkan dengan orang, hubungkan dengan orang yang hilang itu. Kemudian apa? Kita minta, kalau ini rezeki saya ya Allah maka dia akan kembali. Kalau ini bukan rezeki saya maka engkau urus dia. Begitu caranya Pak. Itu cara kalau kita kehilangan sesuatu. Ya, itu yang pernah saya pelajari itu. Jadi ibu kalau kehilangan sesuatu, kehilangan apapun, maksudnya ketika itu tidak ada yang biasanya kita pegang lalu tidak, maka biasanya begitu. Ya Allah, kalau ini rezeki saya maka kembalikan. Kalau ini bukan rezeki saya maka urus olehmu ya Allah, saya menyerahkan semuanya. Dan itu biasanya Pak akan lebih cepat dia energinya tiba kepada kita. Kartos, akhirnya betul Bu, istrinya datang tanpa dia cari. Hebat ya. Paham sekarang ya? Dia datang tanpa cari. Bapak ibu di subuh nepikeun ka magrib neangan duit teu datang-datang. Begitu taqarrub ka Allah, torojol we nu mere rezeki. Ta eta Pak. Sakitu. Tah Ustaz sok nerangkeun. Kopeah ieu 100.000, tapi geus jadi duit sabaraha ieu Pak? Ieu 100.000 ieu teh Bu. Cek nu masihanana ieu ge. Ingin sadala drak itu tos lami urang pameungpeuk tara meresep kopeah. Iya. Bu tinggal tinu 100.000 tapi saya syukuri ini. Saya lapangkan dada. Kamu harus disimpan di kepala supaya nanti datang rezeki yang lainnya. Dibukakeun rezekina Pak. Terus jadi sabaraha ieu. Ya. Cobi lamun kopeah nu 100.000 ieu ku sim kuring dijejek. Kira-kira anu mere dieu moal. Malah Allah akan tutup rezeki bagi saya. Begitulah caranya. Jadi wayasirli ataupun apa ketika kita hati itu sodroh kita kemudian lapang, maka oleh Allah akan dibukakan pintu rezeki bagi kita. Sok Bu Pak naros Pak, rada tenang sekedik mata mana ayeuna nya, rada kabaruka sekediknya. Ya Allah abdi nibingah ya Allah ieu dinten ieu sok tinggal ibu jo galalawing ge tinggal. Tadi mah ti bumi ngagalalawing tuh ayeuna mah tinggal Pak ni harerang ni resep kieu bagja nya kade marani heula rek ngaji teh nya ari bak heula lainna naon ieu teh ngarah naon ngarah malaikat ngadoakeun urang keun bae da ngajina ge jeung Ustad Ucu nu biasa bage teu kudu mandi lalawora beda pahalana ge. Kemudian yang terakhir yang ketiga maksudnya yang terakhir dari membuka hati kita yang ketiga apa? Apabila orang itu hatinya sadrohu si hati itu dia terbuka lapang maka tubtahu ababul khair kebaikan-kebaikan nyara rampak di hareupeun urang. Rek amal soleh teh babari we Bu. Ningali kencereng teh gegebegan. Ieu mah aya kencereng ngaliwat gebeg alas sia bisi ngaliwat. Naon atuh ni era atuh gua ngaliwat kencereng kan bae moal ngeusian mah. Ieu mah alasna sugana teh ka dieu kitu Pak. Kata, kenapa ibu nggak apa-apa? Orang yang dia itu hatinya terbuka, dia tenang sekali. Dia apa? Si kabahadean teh gampil. Bapak ibu, saya yakin ini semuanya sibuk ini. Saya yakin ini semua sibuk. Ada acara ini, ada acara ini. Tapi kita bisa menyempatkan kunaon sababna hate muka, ku Allah dibukakeun tak kahadean urang. Sampai nanti kita bertemu dengan orang-orang yang orang-orang yang baik juga itu karena kita membuka hati kita. Mudah-mudahan Pak, insya Allah. Betul kan? Nah itu matak sim kuring mah beungah teh naon panakoe jeung jamaah unggal dinten ta eta teh mukakeun panto kahadean sakitu ya Pak. Insyaallah nya sehat, rezeki gampil, kahadean unggal dinten dibuka. Rek teh bagja kumaha atuh hirup rek milarian di naon sok Bapak.
Nya, sok rek milarian di naon, Pak? Nah, tong capek-capek teuing. Hirup mah awak teh ruksak kalau kita tidak dipakai seperti itu. Beginilah cara Allah mempola kehidupan kita. Ustaz doakan semuanya 3 ini dibuka oleh Allah hari ini. Ya, insya Allah. Kemudian yang selanjutnya kita akan menjelaskan ada mengungkap rahasia 5 rahasia Allah. Ini ayatnya udah tahu. Surat Luqman ayat 34. Innallaha indahu ilmus sa'ah wa yunazzilul ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun mada taksibu godan wa ma tadri bi ayyi ardin tamut. Surat Luqman ayat 34 dan diakhiri dengan kalimat innallaha alimun khabir atau khabir. Ini hebat akhir ayatnya. Innallaha alimun. Alim dengan khabir disandingkan oleh Allah. Padahal jarang Allah menyandingkan 2 kalimat ini. Kalau Allah atau menyebut alim, rata-rata kaditunya ada gofar. Ternyata Allah menyandingkan dengan khabir. Artinya ini rahasia total Allah. Jadi lamun aya jami apa nulima ieu ta ieu jami teh geus kupur kana Quran. Kitu bahasanya. Geus kupur kana Quran. Yang pertama apa? Innallaha indahu ilmus sa'ah. Saya akan mengungkapkan apa rahasia di balik itu. Itu aja. Rahasianya apa, Bu? Supaya kita betul-betul pulang dari sini betul-betul teu loba mikiran naon anu rek kaharep sakitu. Tong loba pikiran anu cenah Bapak, kumanya budak kenya ayeuna geus maraha sakola, kumanya budak urang ke sabaraha. Wah kamikiran budakna ge can kaluar. Ke heula atuh. Mata budak teh lolan we dina beuteung teh. Erek moal cenah ieu teh. Ada ibuna loba kasieun atuh, ya. Padahal tidak tahu apa yang ada di atau yang ada di perutnya. Tidak tahu semua. Sok ibu, bisi ayeuna mawa nyarana payung, yakin bakal hujan? Ah, sunahna mawa payung geuningan teu turun. Ha atuh da namun dipercaya teuing atuh. Dan kalau orang tahu bahwa hari ini akan hujan, maka dia itu akan atau tidak akan keluar. Begitu. Tetapi apa? Innallaha indahu, bahasanya indahu artinya apa? Ini hak Allah untuk mengetahui hal ini. Manusia tidak akan diberikan. Walaupun ada orang yang duwe SG lalaki jeung awe tapi ukur sakitu Bu, jerona budak bakal kumaha teu apal anger. Makanya indahu ini menurut para ahli mengatakan dalam ahli bahasa indahu ini artinya apa? Kalau ada manusia yang ikut memikirkan kegoiban ini maka dia sudah atau kufur terhadap Allah dan Al-Qur'an. Begitu. Apa? Pertama. Ini teorinya begini, Rasul dikasih tahu oleh Allah kiamat tapi hanya cirinya. Nah itu. Jadi Allah mah masihan kana bete cirina hungkul Pak. Ari kiamat nama teu apal bade iraha. Ngan cirina ku Nabi diterangkeun, ku sim kuring urang jelaskeun hiji-hiji. Ngarangke mulih tide rada kaharti. Pertama kata Rasulullah di antara ciri kiamat adalah kasiyatun ariyatun mumilatun ma'ilah. Di antaranya apabila orang berpakaian, perempuan berpakaian tetapi dia telanjang, dan apabila ada perempuan yang bergoyang maka yang lain ikut bergoyang. Cek Nabi ieu teh ciri dunya geus kolot. Kartos Pak. Jadi lamun aya istri ngange acuk tapi eta teh teu nutup aurat, cek Nabi ieu teh dunya teh geus kolot. Lamun aya istri joget terus jararoget jami nuturkeun jogetna awewe, cek Nabi ieu teh dunya geus kolot. Eureunan Pak karunya. Nya. Lirenan. Tos we. Nya ieu meuni resep ningali nu joget teh. Meuni narempel dina panggung. Nya. Tinggal ibunya ustad mah. Wah. Pajauh-jauh. Artis mah narempel dina panggung. Geus 15 lagu ge lanjutkan. Ustad mah, ibu 2 hadis cekap ustad. Tong ditambihan deui cenah. Beres tinggal Bu. Artis mah mayarna ge di booking heula 20%. Ustad mah sakapeung amplop wae poho. Alas ya ieu amplopna poho nah. Ustad nu tinggal artis mah 20% di booking heula lamun teu jadi milik artis. Tinggal beres Bu artis mah nyanyi. Wah, tinggal turun tina panggungna ge pada ngagabruk. Dicekelan. Ustad mah turun tina panggung diantep ngagajeleng sorangan.
Nya ustaz lain ustaz ucu. Beres Bu artis. Tuh Sarelpi. Sarelpi jeung ustaz eueuh nu ngajak dipoto. Tungtuna motohan sorangan we. Nah, mata loba ustad yang jadi artis sigana tidinya. Sigana tidinya. Itulah Bapak Ibu. Jadi kata Rasulullah, aku hanya diberitahukan cirinya, kiamatnya enggak tahu. Tapi kalau sudah ada ciri itu, berarti dunia geus kolot. Paham ya? Ya, saya baru tahu Bu. Ternyata sekarang WHO lagi cari orang yang pertama kali COVID itu. Jadi orang yang pertama COVID itu lagi dicari Pak orangnya. Kenapa? Karena itu katanya orang pertama inilah yang menyebabkan sakit sadunya kabeh. Dan ini belum ditemukan katanya. Manusianya yang pertama kali dia COVID. Sampai sehebat ini. Kenapa? Karena orang ibu-ibu usianya 58 tahun karena dia itu katanya apa? Pertama kali dia di Wuhan, dia seorang pedagang siput di Wuhan, pada saat itu dia batuk jeung eungap. Maka diponis bahwa dia yang pertama kali kena COVID. Nah, padahal mungkin wae dina waktu nu sarua urang Indonesia ge nu batuk jeung nu eungap loba. Ya. Kusabab di Indonesia meureun tidak dituduh, akhirnya dituduh orang itu katanya. Inilah yang pertama kali dia tuh sakit luar biasa dan sekarang dicari Bu kemana-mana. Ya orang itu. Ini hebatnya. Makanya alhamdulillah saya menjamin insya Allah mudah-mudahan ini Januari udah pulih Pak. Insya Allah. Ninggal di jalan si wengi sim guring ngaos kabanyaran macet di jalan macet luar biasa. Ini sudah bukan new normal lagi, sudah normal. Tong loba kasihan hirup masa kitu we. Ya. Makanya kalau ada pengajian diperumit oleh pemerintah, saya doakan Allah akan memberikan sesuatu, begitu aja. So, tong dihalangan jelema rek amal soleh. Ya. Da capek atuh urang teh geus capek ieu teh. Capek urang ieu teh. Pikiran corona teh ngadaguan dijemput corona teh ku salakina COVID ngaranna. Jangan COVID can datang wae. Corona geus ngadaguan. Ya, kan lah ngarah stres kios lah. Mudah-mudahan ini dan saya mengapresiasi mudah-mudahan para medis, para dokter, para perawat itu diberikan pahala oleh Allah setimpal. Karena Anda juga berusaha semaksimal mungkin untuk apa? Untuk memperhatikan kehidupan kita. Dan pemerintah pun sama. Yang penting kebaikan jangan ditutup, itu aja. Kebaikan jangan ditutup. Kartos Bu. Yang kedua kata Rasulullah. Inna min asratis sya'ah, diantara dunia ngeskolot, tattahidal masajid turukon. Kalau orang datang ke masjid hanya wisata. Ciri dunia ngeskolot. Ayo sana orang piknik yuk ninggal masjid eta eta teh tareh kiamat tuh gitu teh. Ka masjid lain salat lain salat ngadon piknik dan ini sudah terjadi di mana-mana Bu. Sampai aya 8 bus, 12 bus rek naon rek lalajo masjid. Nah, kalau sudah seperti ini berarti apa? Rasul diberikan oleh Allah wahyu hanya menerangkan ciri-cirinya itu. Ibu dugikeun kaki Pak ayeuna Pak jalmi ka masjid de lain rek salat karena lain rek ngaji naon rek lalajo masjid sarelpi dina masjid payeun masjid sampai dia itu apa katanya mau bahasana studi banding tapi lolobana mah piknik ya begitu Pak ini Rasul menyampaikan seperti itu jadi Bu lamun ayeuna makanya masjid pahebat-hebat supaya naon supaya jalmi asup ka dinya teh lain rek ibadah tapi jalmi rek ka dinya teh hayang lalajo sakitu we hebat-hebat masjid mah. Yang ketiga, inna akhira ummati kata Nabi, sesungguhnya akhir umatku akan menjadi sebuah ciri bahwa dunia ini sudah tua apabila manusia itu khasfun wa mashun sudah mulai merubah wajah-wajahnya. Ayeuna geuning aya geuning Pak dina FB-nya anu tadina iya punya dirubah jadi rada gelis ini kan. Nanti setahun ke depan masa mudanya begini masa tuanya teh ciri kiamat. Alatna geus aya eta teh Pak. Naon namina teh patch naon?
Pes Bu. Nu pes-pes ya dan. Oh app. Nya eta. Jadi joset asli nama rumet begitu di app jo langsung cekas ta eta teh ciri kiamat. Nya. Salaki urang dan nu asli nama rumetnya gewat Bu. Dirobah didinya. Jadi ini suami saya jepret. Padahal begitu papangnya aslina Sugante asli. Nah, ada orang sampai dia sudah memprediksikan ini masa tuanya mukanya begitu, masa tuanya makanya sim kuring mah teu pipilueun naon tah ciri kiamat. Nah, gitu. Ya. Kenapa? Di antaranya inna akhira ummati bahwasanya akhir umatku akan terjadi mereka merubah wajah-wajah mereka. Ya. Mulai kabalongkar ayeuna. Naon anu dina media teh kabalongkar ayeuna. Tos nu asli ayeuna kieu. Irung nu aya we nu aya. Nya, keun bae. Ibu entong sieun ku kokoloteun, naon hartina kolot urang teh. Nya. Anu ni era senam ni loba kokoloteun keun bae, hartina naon nambahan umur urang teh. Da moalna naon. Makanya saya kan pernah belajar ya, jadi roromeheun teh penyakit pikiran. Nya, lain panyawat sampean lain. Jadi lamun pikiranna tenang, ieu teh sok lalemes. Tapi lamun rudet teh teh langsung we retak. Jadi itu disebut keretakan rumah tangga teh eta roromeheun. Perpecahan antar suku. Gitu. Jadi cenah lanongan ieuna ieu lemes gitu we cenah kitu teorina teh kitu punya. Haben we ka salon hayang ieu lemes da ngerti dia. Balik di salon jamedud, ieu atuh nya puduh raca deui. Ya, karena kuncinya bukan di itu. Ya silakan ibu, boleh berdandan tetapi apa? Seukuran bukan untuk merubah wajah kita. Keun, da geulis mah kudu. Kasep kudu, Pak naon ngarah urang teh loba nu ngahina sakitu we. Ngan ulah daek ulah ngarobah anu ku Allah dipasihkeun sakitu we. Nya, atau sakieu syukuri. Jalmi anu mancung hayang demek, anu demek hayang mancung, pabeulit teh sok pahili atuh. Ya. Nikmati masing-masing enggak apa-apa. Begitu. Alhamdulillah ya. Kenapa? Karena nanti pada hari kiamat Allah tidak akan melihat apa tubuh Anda dan wajah Anda, tetapi yang dilihat oleh Allah adalah apa? Nilai-nilai hidup Anda. Kemudian yang keempat kata Nabi, kene urang nerangkeun tong seueur teuing Pak, da seueur ciri kiamat mah. Yang keempat adalah apabila orang ittakhadan nas ru'usan juhalan. Banyaknya orang-orang yang bodoh padahal sakolana laluhur. Ayeuna beres Bu, sarjana di mana-mananya. Baheula mah Pak, sarjana teh sa SD, sa desa teh hiji. Ayeuna mah renyak Bu sarjana teh. S1, S2, S3. Beak S naon we neangan. Bakat tingku hayang sakola terus ya. Kenapa? Karena kata Rasulullah, semakin pintar orang, semakin bodoh memahami hidupnya. Lamun teu make iman. Sakitu we Pak. Jadi lamun sakola kudu aya iman. Naon? Biasana lamun sakola luhur sok takabur sakitu we. Lamun teu aya iman. Matak nu sakola laluhur mah moal ngaji ku ustadna teh sahanapeun moal. Naon? Mah nya abdi S3 ngaji ku ustadna teu TSS acan. Nah bakal seperti itu nanti ya. Tak alhamdulillah urang garaduh es teh. Ya. Nah begitu. Makanya hebat ya. Ini hebat. Kata Umar bin Khattab, kalau orang pintar soleh maka itu akan bermanfaat bagi manusia. Tapi kalau orang pintar itu tidak soleh, maka jangankan untuk yang lain, dirinya saja tidak berfaedah. Lamun saur bahasa Ustaz Abdul Rahman mah disebutna kabuhulan kucai. Leresnya Ustaznya. Nah, istilahnya teh eta. Jadi kabuhulan kucai. Pancai teh keur lanong kabuhulan. Lamun urang kateuhak bunya eta teh didorong kucai. Ayeuna mah manehna kateuhakna kucai, cing naon ubarna. Lamun jelema kabuhulan kucai hartina naon eueuh ubarna. Kenapa? Padahal air itu obat untuk orang tersedak. Tapi kalau orang tersedaknya dengan air, apa obatnya? Ini ciri orang yang apabila dia itu belajar, dia ngilmu, tapi ternyata terjadi amal soleh pikeun dirina. Tah nu kitu disebut kabuhulan kucai. Ini yang harus dipahami oleh kita. Nah itu Bu, alhamdulillah muncul Pak orang-orang pinter tapi barodo cek Nabi. Ya.
Jadi ieu bodoh, nepikeun ke teu bisa nyelesaikeun masalah. Mata lamun datang ka dukun jeung datang ka dokter eta teh beda ngubaranana. Beda ngubaranana. Sumping si ibu teh ka dokter. Ma kunaon? Ieu dok, abdi nyeri sirah. Oh, cenah. Nyeri mastaka muhun. Cek dokter teh ngelel. Bae daya elmuna. Ngelel, Bu. Ku salaki mah titah ngelel hese. Nah, ku dokter gerti ngelel jauh ngelel we. Da kapenah ku dokter mah kalau lidahnya putih berarti pencernaan dan lambung bermasalah, kalau merah berarti jantung, kalau kuning berarti liver, kalau dia itu kehitaman berarti ada masalah di mana di ginjal, kalau dia itu hijau paru-paru, dokter apaleun ngelelna teh sagawaya. Nya. Cobisna socana buka emak, dibuka socana dibelelkeun kitu, daya elmuna Bu. Dibuka gitu. Oh, nah, naon margina lamun socana koneng berarti liver, lamun socana merah berarti jantung, lamun socana hejo paru-paru keuna. Eta teh aya elmuna. Nya. Mengagoler cenah emak, golerkeun Bu. Salakina teh ngahuleng we kieu, lalajo. Beres, golerkeun. Patuanganna di kieu-kieu. Di kieu-kieu. Ku salakina mati subuh keneh titah ngagoler mungeun, Pak. Ya. Patuangan dikit kada aya elmuna ieu teh da dokter mah uningan lamun ngageblugna kieu oh ieu gangguanana ngageblugna kieu kieu naon panyakitna dokter mah apaleun urang mah teu apal di kieu-kieu naon asna ieu buating di jerona kenang. Akhirnya gitu Bu. Nah akhirnya apa beres saur dokter punten masa kedik biasanya nongeng titah nongeng Rido he Pak nongeng tos nongang teh punten cenah buka sakedik we dibuka. Nya kan eta rek disuntik masalahna. Apa nya disuntik make calana tuh Pak? Disuntik jebret Bu. Nya salakina teh ngahuleng we kieu. Ningali pamajikanna di kakaya lain di kakaya eta mah da make ilmu. Beres suntik. Jo beres calik we. Sanu mayar? Lan? Dokter atawa salakina? Cik salakina teh nya salaki pamajikan abdi cenah di kitu-kitu abdi nu kudu mayar tapi ridho we naon sabar ilmu kalau tidak ditempatkan pada tempatnya ilmu itu tidak akan bermanfaat. Cobi si emak anu beda datangna lain ka dokter tapi ka dukun. Cek dukun teh kunaon emak nyeri mastaka duk mun pan dukun duk lamun tadi dokter dok nyeri mastaka cenah duk. Ayeuna mah asina mah piwarang ngelel teu? Henteu cek dukun teh. Oh cenah ieu mah salaki emak ieu teh ngihan tangkal kai. Naon hubunganana nyeri sirah jeung tangkal kai geus sok Bu. Heuh da sakitu tinggal elmuna. Akhirna ieu teh salaki emak teh ngihan tangkal kai ieu teh. Wayahna we mah cenah kumaha atuh cenah abi teh tos lami nyeri mastaka teh cenah. Tos sakieu cenah sok mah peureum. Tadi mah titah muka ku dokter mah ieu teh tah peureum. Naon sababna? Dukun teh jo langsung ngaleueut cai. Set. Dikeu jebret teh dibura. Awas Bu. Naon da sakitu elmuna. Nu ieu mah pan di kitu teh dibura nu ieu mah disuntik dibere resep. Nu ieu mah jebret bura beres. Kumaha mah ayeuna asa mending jauh leungit cenah. Lain cenah mending mujarab ting namanya di kumaha mali bejaan. Akhirnya apa? Jebret Bu cager sigana cagerna teh lain dibura. Begitu dibura teh di dieu rapang aya genyer. Kangkung asa moal ka dieu deui ah. Tah tidinya sugesti jadi we cager. Ya. Nah, jadi apa? Maaf ya Bu ya, punten nih sekedik. Di antara juhala itu artinya apa? Kepintaran seseorang tidak membuat dia semakin bakti pada orang tuanya. Mata keloba barudak nu palinter kolotna loba masalah jeung kolotna loba masalah. Teh eta teh ilmu teh eta teh ilmu tapi jadi bodoh nu kitu teh. Kuduna leuwih pinter teh leuwih deukeut jeung kolot. Ieu mah leuwih pinter teh barudak teh ngadon leuwih jauh jeung kolotna. Telepon ujang ieu mah gering, mah sibuk cenah. Telepon di neng ieu mas nah hoyong ka puskesmas ah na sibuk mah. Cenah ieu teh kumaha budak teh disakolakeun teh ngadon 1000 kabeh. Sing bade kumaha Bu?
Sampai maaf ya, ada anak yang dia itu tidak menghargai orang tuanya karena dia merasa pendidikannya tinggi. Merasa pendidikannya tinggi, Pak. Senada budak ada kolot abdi mah teu tamat-tamat ting SD. Tinggal budakna dipikeun ka takabur begitu. Ini yang kata Nabi, lamun loba budak teu ngahargaan kolotna padahal budakna leuwih pinter, ciri kiamat. Makanya saya menganjurkan begini, Bu, sok sakolakeun budak, tapi budak cing jadi bakti ka urang. Semakin dia pintar, semakin dekat dengan orang tuanya. Begitu. Ieu mah beuki palalinter teh kolotna ngadon disimpen di rumah jompo. Keur naon disakolakeun tuh ari kolot diteuneuh di ditu mah. Nya, justru di sakola teh ngarah naon, ngarah leuwih hebat ngurus kolot sakitu eta teh. Kartos. Nah itu, Pak. Saya doakan semua anak-anak kita yang ngurus kita begitu. Sampai saya ditelepon, Ustadz, saya katanya ayah atau suami saya meninggal dunia, yang menalkini orang lain, anak-anak saya semuanya tidak menanya atau tidak datang, begitu. Kenapa? Semua anak-anak saya sibuk. Iya karasa gering cek Nabi teh. Ciri kiamat nu pinter lain namahan deket jeung kolot, nu pinter jadi leuwih ngajauhan jeung kolotna. Ari jeung babaturanna mineng papangih jeung ieu papangih jeung ieu papangih jeung klien ieu papangih Bu jeung anu pejabat papangih jeung kolotna mah jarang papangih. Ya. Dugikeun ka indungna teh kieu. Ya Allah, giningan budak teh disakolakeun teh ngadon jauh nya jeung emak. Nah ini Pak yang tidak boleh Pak ya. Itu Bu sok tanamkeun ka urang kali. Matak simkuring kapun anak ieu. Sok teh lamun sakola jadi doraka ka kolot eureun sakola sakitu we. Nya kitu ya Bu. Lamun sakola jadi doraka jeung jauh ti kolot eureun geus mending cicing we di imah. Saya berani begitu. Kenapa? Keur naon disakolakeun sarjana ari jeung kolot ngadon jauh. Itu yang saya ajarkan. Kartos nggak ada harulang gitu. Nya ada salah niat atunya kolakeunana. Da urang mah hayang pinter lain hayang soleh. Ya begitu. Nu dongeng eta teh dengan budak 5 teh apal teh? Nu ci Ustad Ucu dongeng eta budak 5 teh. Nu 4 palalinter kabehanana, nu hiji belet dicarekan we nu belet. Sia nu belet tuh tinggal si teteh palalinter. Cek budak teh ari budak saha tuh. Da kaluar sarua ti mamah atuh cenanya ti emak make jeung dicarekan wae wah disentakan eta nu belet beres bunya budak anu 4 sarakola luhur jadi manajer jadi direktur jadi kepala perusahaan akhirnya apa indungna teu damang nelepon ade atuh teteh ka dieu cenah emak ieu hayang dilayan sibuk emak teu aya cuti lanceukna sami budak lalakina sami akhirna anu belet nu aya di imah hiji deui ieu makeun bae lancik ujang nah salaribuk kene daya ujang ku ujang we cenah ujang nu dicarekan teh nu belet wae nya pencetan budi kieu unggal dinten moyan ditungtun dihuapan ku nu belet ceurik indungna tah ya Allah budak teh geuningan anu pinter dipuji wae teh geuningan teu bisa nulungan emak apal kieu mah cenah budak barelet we kabehanana nah etanya jadi jangan menganggap enteng ciri kiamat itu. Kemudian yang terakhir kata Nabi ciri dunia ini sudah tua apabila apa inna min akhiri ummati ataupun layatiyanna zamanun illa akilur riba jadi jalmi geus resep kanu naon tah kitu kanu rentenir Pak dibere jalan solusi teu daek ngadon kadinya wae. Akhirnya apa? Ini yang saya harus terangkan Pak. Kenapa? Karena banyak sekali sekarang pinjaman lewat rentenir yang merusak kehidupan manusia. Dan itu sampai ditawarkan langsung lewat WhatsApp kita. Jebret, tak apa. Cirinya seperti itu. Hadirin, bapak-bapak, ibu-ibu. Ini yang akan menjadi pelajaran bagi kita semuanya. Jadi, cirinya ada, kiamatnya nggak tahu. Wallahu a'lam bishawab. Begitu. Yang kedua. Wa yunazzilul ghaisa. Allah itu tahu kapan turun hujan. Kenapa? Karena ibu jangan mengeluh dengan hujan. Bapak jangan mengeluh dengan hujan. Karena Rasul mengajarkan di antara doa yang paling diijabah adalah ketika turun hujan. Ngan urang ngadoa bari jeung kuku lutus. Teu kengeng. Hujan. Rek dagang es. Pak rek dagang es. Entong hujan saha nu rek meulina. Tuh nya moal aya da teu init.
Atuh ini telah jauh dicarekan entong dagang es sanu rek meulina. Sok ku ibu ta eta. Makanya ketika turun hujan jangan mengeluh. Kenapa? Ada kemungkinan dari hujan itu akan turun rezeki dari Allah dan itu ada doa. Bukankah Rasul mengatakan di antara doa yang diijabah ketika turun hujan? Tuh, matak Siti Aisyah mah lamun lungsur hujan ngadoa, Allahumma shayyiban nafi'an. Allahumma shayyiban nafi'an. Kenapa? Ya Allah, dengan turun hujan ini berikan manfaat bagi kami. Pak atau mah bapak rek dagang es, entong Pak moal aya nu meuli, geus secicing hujan kieu mah ngagoler teu meunang bati. Nu hiji deui, Pak atau mah bapak rek dagang es, jung Pak didoakeun ku mama, sugane loba nu meuli. Tuh. Puguh tuh keluar jam 7, jam 8 geus balik deui Pak. Daeuh saingan. Panu tadi teu dagang. Nya. Anu kadua, pan keur hujan dagangna, nya puguh es atuh liur. Sanes anu meuli tamplok kadinya kabehanana. Akhirnya dia ke sana semuanya. Akhirnya apa? Dia jam 9 udah pulang. Bapak gini kan jam 8 tos uih deui cenah. Ieu sanu marili es usum hujan. Jawabannya, ieu nu nyari rap cenah mah. Tuh, ku Allah ge digilekeun Pak nu nyiram meuli es usum hujan. Ya. Kenapa? Wa yunazzilul gois. Gois itu artinya apa? Gois itu artinya apa? Air ataupun itu hidayah dalam ayat atau dalam hadis lain disebut apa? Petunjuk dari Allah. Bahwa ting hujan teh petunjuk keur urang. Mata kalau budak hujanan antep we, ngarasehat. Ade tong hujanan kasep bisi rieut. Nu rieut mah lain sei hujana, tah kalimat terakhir di urang. Aki-aki hujanan, abah teh kayaknya hujanan, bisi rieut, cek abah teh nah geus 80 tahun san rieut. Tuh. Nya. Matak lamun budak si dicare ku hujanan engke akibatna umur 52 tahun aya dina video viral, gogolosoran usum hujan. Set dina teras. Ta eta teh loba dicare keur budak. Jadi we 52 tahun gogolosoran hujanan. Sok ibu daek salah kikituan nya. Matak antep we ayeuna mah keur bae gara sehat. Nya. Moal naon moal? Malahan di Malaysia ada seorang profesor herbal mengatakan anak yang diberi ataupun anak yang hujan-hujanan di 30 menit awal itu akan menjadi self immunity, tubuhnya akan kuat luar biasa. Itu kuat hujanan. Ya, tak lamun engke hujan keur pangajian tong barirat caricing. Ieu mah bubar. Ya. Yang ketiga, rahasianya apa? Di hujan, rahasianya apa? Allah mengijabah doa ketika hujan. Teorinya tong kuku lutus lamun aya hujan. Kartos. Model macet tong kuku lutus. Keun bae nikmati we. Jeung macet tuh. Jadi we Pak teu lancar nya. Tapi lamun kieu alhamdulillah ya Allah macet. Abdi janten tiasa maca, abdi janten tiasa luak lieur. Coba lamun mengpeng mah luak lieur. Nya. Semua juga dinikmati Pak lah. Dah hirup mah kitu ya atunya. Nah, kemudian yang ketiga, wa ya'lamu ma fil arham. Wa ta'ala ma fil arham. Anda tidak tahu apa yang ada di rahim. USG hanya melihat saja, tetapi lebih dari itu tidak. Saya menyimpulkan begini. Ini maaf ya, menyimpulkan begini. Budak lamun ku Allah diberi masalah, eta teh geus disiapkeun rezekina, eta rahasiana. Apa ya? Anak kalau ada masalah apapun, geus disiapkeun rezekina ku Allah. Saya ada telepon Bu, teman saya, dia di Jakarta, Ustadz doa pun anak jantungnya bocor yiswa 3 tahun. Kenapa? Dan ini harus dioperasi biayanya 400 juta. Di mana sana abdi Ustadz? Kudu ngical naon, seusim kuring teh. Antosan we. Moal mere panyakit ka budak kajabi Allah geus nyiapkeun rezekina, sakitu we. Baru dia tenang Pak. Tadina mah wah kikituan. Akhirnya apa? Betul Bu. Di luar dugaan anaknya bebas, dioperasi habis ratusan juta. Nih ini betul. Jadi lamun budak loba masalah disiapkeun ku Allah jeung rezekina. Tong sieun cing yakin we eta rahasiana. Kahartos. Cenah sigana Pak. Budak teh urang mah cenah sakola lagi moal kawas batu keun bae. Naon dirijekian ku Allah sakitu. Rada tenang Bu? Rada tenang Pak? Nya moal deting. Moal keun aya rezekina. Jajan wae lieur, saha nu lieur? Sok tanya budakna lieur teu? Teu budakna mah jag-jag we nu aya. Jeung budak mah moal apaleun jangar jeung teu. Urang nu apa jangar nyeri sirah budak mah moal jang jangar teu. Duka naonna jangar teh? Nah teu jeung nanya budak.
Nya, modal nu gelo nah teh aya nu Covid, nu gelo nah teh Covid. Sana mariksana atuh. Nya, lamun nu gelo di rapid test berarti itu nu gelo teh saha cek nu gelo teh gitu. Makanya biar anak itu gak liur, biasa aja. Nih liur jajan wae, senakan bae daya rizkina atuh. Ngan urang we tong ngeluh. Padahal budak mah dijajan lagi 2.000, 3.000. Pan ibu mah ngabaso 15.000. Nya, ngan 2.000 teh ku sabab rada mineng jadi siga gede padahal urang mah ngegeblok eta teh. Nah, jadi artinya apa sih? Sudah beres lah sakitulah. Pak enteng nya. Sok ibu ameng ka rompok gitu. Ningali murang kali ibu taruang burudak keur meujeun apa itu wah resep tuang deh. Pak Ustad cenah teu lieur eta murang kali cenah keur mareujeunna cenah kabayang tuangna. Nah jeung mikiran abdi. Eta tangga ngahaja ngalangkung ka rompok kenapa? Pak Ustad eta cenah teu lieur barudak sakitu baradag gitu cenah. Tuangna kodel kumaha cenah eta? Nih cenah abdi mah Pak, abdi wae teu mikiran. Nah bapak mikiran abdi sing teh. Jadi tatangi abdi nu lieur teh Pak gerak. Begitu ada itu sampai seperti itu nih ngobrol mau jujur berudak baradak gitunya kabayang daharna teh muridnya gitu ungah nyangu tara aya nyesa. Dan saya mengajarkan kepada anak-anak itu jangan bedakan rencang sangu budak jeung kolot eta teh budak teh sok beda sikapna teu kenging ieu mah anu kanggo bapa sarua we nah cantang tuh ku bapana di dahar nang urang we sok dikit engke teh keng ieu mah kanggo bapa kanggo mama ujang mah itu entong nyeri hate budak teh sok we brek sarua kabehanana da moalna naon nya teh hirup ararenteng kieu nya punya ararenteng ya ari nyeri waos sabariji hiji ari waos aya sabariji 32 nu nyerina hiji sakitu we enteng hirup mah coba lamun ku Allah dibalikeun nu nyerina 3 hiji nya nyeri waos 3 hiji ting sahiji wah ripuh dibere hiji wae sa RW apal kabehanana ya terkadang kita seperti itu makanya ibu bapak jangan kunci rumah Anda ketika ada orang yang datang bukakan rumah Anda bisi jelema tarek ngadoakeun rezeki keur urang nang urang sok kadang suudon lamun aya jelema nu lampreng. Nah, eta. Kartos? Tah sakitu. Sabariji? Lan? 3. 2 deui, ene. Da tereh bade beres. Nya, kana ngara di wartosan teh ayeuna. Kemudian yang ketiga, wa matadri nafsun mada taksibu godan. Orang tidak tahu apa yang akan dilakukan besok. Begitu kan? Cobi, ibu enjing rek kamarana. Bapak enjing rek mana? Kerek rencana hungkul. Padahal dia belum tentu. Inilah hebatnya. Apa? Allah mengajarkan kepada kita apa kemauan dan apa keinginan manusia. Kahoyong jelema beda. Keinginan manusia dengan kemauan manusia berbeda. Kemauan biasanya ada dorongan yang kuat, sedangkan keinginan itu adalah dorongannya tidak kuat. Ya, rahasia enjing kan etong mikiran isu. Ya, ayeuna we heula cing hade. Pas hari enjing ya cios ka ditu teh kumaha isu kowe. Nah mama cenah bade ngalicin acuk. Nah atuh nek ngalicin mati ayeuna teu naon atuh sampe kumaha isu ke jadi henteu mah. Mun cenah lamun cios bade acuk nu ieu nu dilicin, mana misi asal lieur atuh. Ya, mikiran isuk eta geranya. Nah, padahal belum tentu. Malah saya yakin ini yang hadir di sini terkadang kemarin itu tidak berniat untuk datang, tapi ku Allah teh geuningan dikadiekeun. Malahan anu tos niat bade ka dieu dinten ieu buating ka tempat mana tah eta. Ya. Tah sok ieu Ustad emut keneh pun guru bade ngaleueut kieu. Katodel ku santri jebred si gelasna ragrag. Sugan teh bade nyarekan nyarios kieu tinggal rijang can jadi rezeki nama geus dina biwir bahe eta hirup mah kitu Pak hirup mah kitu geus dina biwir bahe geus direncanakeun isuk bararahe teu jadi santai nya tong mikiran keur isu ayeuna we heula sok botram balik ti dieu kumaha isuk we isuk cenah kumaha meuli beas kumaha engke we naon buating tukang beasna ge ka mana santai aja terakhir bahwa Anda la tadri bi ayyi ardin tamu
di negeri mana engkau akan mati. Inilah ajaran rahasia Allah. Anda mempersiapkan kuburan di tanah manapun, itu tidak yakin bahwa itu akan dikubur di sana. Sok bisi ibu bapak pesan kuburan di mana we da cantang tu didinya. Naon sababna? Karena manusia akan dikembalikan kepada tanah yang Allah ciptakan pada dirinya. Matak aya jami nu ngantunkeun di balai endah, nu ngantunkeun di pameungpeuk, nu ngantunkeun di dieu di kubur nama di tanah nu mana we. Nya aya nu ti Tasik cana ka Bandung, anu ti Garut cana ka Tasik. Asa cek udang teh babeulit kieu nya nu maot. Lain babeulit da cek urang. Kenapa? Karena kita tidak tahu. Bu, solah sirina ti ambulan weng ti ditu disosora. Ih rek ka mana nya padahal di ditu we. Kenapa? Karena kita tidak tahu. Jadi Allah mengajarkan setiap tanah yang kau injak itu akan menjadi saksi pada yaumul qiyamah. Karena tanah buat tubuh kita cuman 2 meter. Kartos Pak. Bi ai ardin tamut artinya apa? Cing loba ngalengkah. Ngarah tanah loba jadi saksi engke keur poe kiamat karena tubuh kita cuman butuh 2 meter buat tubuh kita tanah itu. Tapi lamun ibu bapak loba ngalengkah keur amal soleh, semua tanah akan jadi saksi ke dalam kuburan kita. Bagja teu Pak. So sakitu ta ieu rahasiana. Matak suku teken bae nyeri ge dipake nyiar ilmu. Nya. Beda jeung dipake tujang tajong. Pakai jar ilmu. Ustad abdi mah alhamdulillah mah unggal dinten ngaleueut kelor ustad cenah tinggal dianggo ngaos. Alhamdulillah ngange madu ustad ngange cenah. Tuh ninggal. Saleh alhamdulillah. Mata inilah pesan dari Allah, ya, pesan dari Allah. Ibu-ibu, bapak-bapak, saya kira itu. Mudah-mudahan 5 poin yang saya sampaikan, rahasia 5 rahasia Allah nanti satu-satu. Nabi hanya mampu menerangkan cirinya. Kemudian kita tidak tahu bahwa di air hujan ada momen doa diijabah oleh Allah. Kemudian kita tidak tahu bahwa ternyata anak kalau ada masalah itu dengan rezekinya. Kemudian yang ketiga bahwa kita itu harus menjadi manusia yang terbaik. Dan yang keempat cing loba lengkah amal soleh. Ngarah tanah loba jadi saksi keur urang. Saya kira itu bapak-bapak ibu-ibu. Cukup sajalah ya. Didoakan ku Ustadz cing sarehatnya. Kita pangdi insyaallah di mana we. Semakin kita bertemu semakin bahagia, semakin kita sehat. Ustadz ngabayangkeun lamun engke umroh bareng kieu bagja sigana nya. Beri ya Allah, Ustadz ngiring umroh, Ustadz ngiring hayu malayar we. Nya atuh mah gratis gitu. Malayar maksudna teh. Ustaz hayang jeung Ustaz umroh. Alhamdulillah. Engke teh beri ngadoa bareng di Masjidil Haram, ngadoa bareng di Masjid Nabawi, sok bagja dina kapal bareng. Urang ayeuna di pangajian bareng wae. Ustaz berdoa mudah-mudahan kita juga bareng untuk menumbang ataupun menghadap Baitullah ya. Dan yang paling bahagia nanti Ibu pada yaumul qiyamah dipertemukan sama dengan orang-orang kita. Ini. Dan Ustaz yakin itu. Kenapa saya yakin? Kan cik Nabi jelema mah bakal dipanggihkeun jeung babaturanana. Insyaallah lah. Dan saya tahu wajah-wajah ibu-ibu dan bapak-bapak yang sering mengikuti pengajian saya. Apal tah diapalkeun. Ngan ibu we bapak nu paroho. Da Ustad mah leuwih tarik ieu na lalawara. Oh, aya di jamaah nuju tuang di restoran. Oh Ustaz, abdi jamaah, lu emut, alhamdulillah. Tapi mayar masing-masing. Sabaraha kali reto penak jeung jamaah di restoran, anggar we mayarna mah masing-masing. Malah anu kieu, alhamdulillah aya Ustaz Ucu pang mayarkeun kitu, Pak. Tapi dah bahagia we lah gitu ya. Nah gitu punya cing sareha sing babari rezekina murang kalina saroleh. Hatur nuhun ka panitia anu parantos ngayakeun acara alhamdulillah janten amal soleh janten jariah kaditunya ieu bumi nu caraket cing janten saksi pada yaumul kiamahnya bunya insyaallah nya urang tepang deui iraha deui tepang deui sareng abdi lah iraha we kayak pilarian jadwalna di mana we nya tong besen insyaallah. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.